baik ya. Woi. Wah. Oh. Teu sapira sia. Sese beredring si laingna. Sok sia dudungan aing tah. Marukan aku mah hameureun pangholi ya. Nepi ka keukeuh ka aing nyebut pangholi. Alah, ampun. Luar biasa tetenggelan teh. Waduh. Wah. Lain teu sabong urang ieu budak teh ye. Alah, lamun di dinya ngelekeun Bang Holi ye. Sia teh. Bakal dilani ku kuring Bang Dani. Hebat Gatot Kaca. Aya leuwih na teh eta. Ayo maju. Wah. Urang ngadu ilmu sekalian. Sok, make naon dinya? Pansabraja. Pansabraja? Iya, halus. Pansabraja, sampean dek ngaguna naon? Kilat Bajra. Wah, Pancabraja deukeut euy. Kilat Bajra jeung Pancabraja. La, naon? Awas ya, ulah deukeut teuing leu. Nya. Cing, aya nyaho. Kilat Bajra Pansabraja. Lamun sampean bener sakti mandraguna. Iya. Cing, urang make tanaga jero. Baju. Sanajan ti kaangangan ieu bakal karasa kasampean. Coba. Kilat Bajra. Iya. Waduh. Lain jelema samanea ibu dah. Duh. Aya karasana lumayan. Lumayan. Cing sampean. Pansabraja. Sok. Wap. Duh. Karasa. Kilat Bajra. Haketenera haningali kaketenera haningali kaketa kakiri-kiri lagi tenera ya haningali ya aya deui jelema nu datang teh budak di mana tah? Pon, dia. Maju. Saulanun wa. Cicing dia cicing. Halo. Kajadian naon dareup? Mawi lah. Waduh, ulan. Gusti Prabu semah kapihatur. Aya kajadian naon? Aya kajadian naon? Lah. Kuno lamat eta mah moal kaharti kasauran juragan Baladewa megancang. Lah. Lan. Aya naon? Aya kajadian kulan aya satria. Urang mana cenah? Lah. Urang mana cenah? Oh. Urang Purwadadi lah. Maksudna naon? Maksudna naon? Lah, maksudna naon? Nu mawi naroskeun salira da. Najakeun kaula. Nuhun. Maksudna? Lah, maksudna? Lah, kumaha cenah? Oh. Lah, abdi pindah hareup. Pindah hareup. Lah, pindah hareup sing.
hese rek mau itu. Kumaha maksudna? Ngancam salira cenah gaduh tempat, aya tempat teh kaserang ku rupa-rupa panyakit. Tuluy, doh. Tah kitu aing ngomong-ngomong di ieu teh. Soak. Tiasa dilanongan tapi kedah ditumalan ku Gusti Prabu Baladewa. Balik sia ngomong teh. Lah, nu balik sia ngomong. Nuhun. Puh. Sabaraha urang? Ah, sorangan kulan. Nuju di payunan ku Juragan Gatotkaca leres sakti mandraguna. Si harapan kitu bejakeun kana aing. Sugan teh kumanehna. Tuh kejadian spektakuler mah. Naon? Nanti kadeuleu. Juragan Gatotkaca jeung eta satria nepi ka waduh tanaga jerona luar biasa. Muning rarakitan kuda papasangan. Kakaraeun Juragan Gatotkaca oge Bang Holil. Naon? Mangih musuh sok kitu buratna. Aneh henteu lamun neungeut ti kajauhan, da teh mah aneh atuh. Ajianana teh kilat bajra. Saha teh tuh itu satria? Ai Gatotkaca Pancabraja. Eta mah teungeulanana atuh teh ditu teh kilat bajra. Gatotkaca ngalalap kana tangkal kai gunana teh berebot. Runtuh. Ku ajianana lain anu wargaji ulah ditu. Oh. Terus para prajurit anu mawa itu nu mawa kareta mararong we kabeh cinggeleleneng eta satria jeung Gatotkaca teh cenah guru nama eta tah Gatotkaca cenah guruna teh eta tanu panjang irungna tu isu satria cenah nu diiket guruna teh tah di dieu urang naikeun bandera urang kumaha silaing jeung dewek urang diadu urang gelut supaya jelema teh ka dewek ngararajen supaya jelema teh sadarieun jeung dararepa supaya serab nempo aing ge teungeuh ti kajauhan teh silaing teh ngajoprak api-api ceuk dewek teh Pancabraja dak curalit silaing kekerepengan keun bae di jeblok oge abeh jiga keun bae da loba sabun silaing ka dewek kitu dewek kilat bajra silaing Pancabraja jebrod ka dewek kusak kekerepengana cing jiga ayeuna Allah pira ku pan isuk balik jadi sok heuda meureun pasea teh kudu aya pasal kudu aya sababna mah silaing kadupak ngamek atawa majeg kadupak atuh sok ayeuna siap nah acan ngambek geus mimiti la ilaha illallah otak nepi ka kitu sia komo lamun dititah dagang ban dibikeunane mun ka batur nya mah kadupak sia ngamek aing molot sok ngamek dek nyebut nyawa ka aing naon sia dudupak sia pegek nah euy nepi kana hate teh euy lain ni wara deui teh mah nyaan euy ah ai kana wujud mah notorogan sia teh ngadupak eta teh jalan teh lega kajabat sia teh nyeun pasal ka aing naon maksudna ngadupak ka aing lain ngadupak goblok meureun kadupak nah nepi ka teu ngahampura ka aing hampura we pada sakitu oh aya hampura mah